urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peti kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Paling bing lan jeruk manis banglus lampahi puni Raden Sakatawang anu lumampah badai keluar ti sagara panepangan ingkang rama anu parantos puluhan taun neme ayeuna apal yen ramana teh Bima. Bingah, sedih, tagiwur awur ngajadi hiji ngagalura dina dada na ieu Jakatawang. Saglat han saketika sumangsa kacarios di marga sopana marga jalan sopana alas pring gending ancala aya hiji rombongan aya rombongan teh sami manusia wangsa sagara nanging ima golongan naga nyata ti nagara giri kadasar nyata Prabu Gangga Trimuka kakasihna. Anu ngahajak keluar nyata ti sagara maksad nyata badeka nagara Amarta hari nu jadi marga sareng lantaran ieu naga keluar ti ieu sagara margi kaedanan ku hiji wanoja anu kakasihna Dewi Pergiwati ari Dewi Pergiwati teh nyata putrana Arjuna panengahing Pandawa kitu kaayaan kaedanan ye Gangga Trimuka ari ngalamar maestuning moal ditampi jadi pamaksadan ye Gangga Trimuka teh bade ngiwat Dewi Pergiwati teneng ludeng hantering rang dina mangsa nyata pada nyiwat Dewi Pergiwati putrana panengahing Pandawa Arjuna nyata ti Dewi Manohara atus sadayana nyanak sedanten radia bala tamtama siluman wangsa sagara itu ujaring carita alu mampah ngaleut ngeungkeung panaleut kemat-kemat nyatang pinang wangsa sagara para dendawa hei para dendawa sadaya urang ngareureukeun lakat sape di dieu urang bari ngetak ngatur strategi kumaha ngiwat Dewi Pergiwati. Manuk Nur Haji Ayu. Apa kata?
Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kuryung tahun sok minang ka Bandungan kanca. Sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karepan terer-er-er. Angin kadar timu kawasa. Nubakaka sorang jeung karanapan kanca. Saperti anu karanapan ku kaula kiwari. Jauh tina panyangka, jauh tina dugaan kaula. Ia hate ngadak-ngadak mulit ngait ngeruhit ke hiji istri kanca. Nyaeta istri na teh bangsa manusia. Nyaeta putra na Arjuna panengahing Pandawa anu kakasihna. Nyaeta Dewi Pergiwati. Putra na Dewi Manohara. Takaulah teh kaedanan ku eta kanca. Kabungbulengan kaulah teh peureum ka deuleubeun takarasa. Leuwih waas lamun asup ka kamar guguling nu digugulung dipake tilam ka eling. Kacinta anu ngagalura dina dada. Nepi ka kaulah jadi ngamarudah ieu hate. Dahar jadi ngurangan. Sare tetibra. Hudang deui. Ras mikiran kaya Dewi Pergiwati. Margi kaula boga cita-cita kanca. Kaula teh hayang ngabogaan pamajikan teh ka bangsa manusia. Kaula geus teu hayang boga pamajikan ka bangsa lauk. Kasiluman wangsa sagara kaula teh geus bosen. Geus teu hayang. Lain ku hanyirna adatna. Boga pamajikan maklum siluman wungkul anu baleg. Salaki ini tigawe manehna ngajablay. Ngadon usaha. Pamajikan aing teh siluman. Krapu. Aya krapu. Mineng heureuy jeung belut laut. Belut listrik teh. Tah aing teh hayang ngabogaan pamajikan ti ka bangsa manusia. Cenah mah ari bangsa manusia mah istrina teh saroleha. Istri nate saroleha cenah istri manusia mah. Beda jeung pamajikan aing siluman unggul ti mimiti siluman lauk ku aing dikawin, siluman buaya dikawin ku aing. Nepi ka siluman entog dikawin ku aing. Aya di laut entog. Ta aing ngabejaan lamun maneh kawin ulah ka siluman entog. Jorok modol. Aing keur nyatu teh crot di mana? Kakara diempel eta teh geus dicrot-crotan deui ngisi. Nu matak aing teh hayang ngabogaan istri anu saleha. Da pamajikan aing ayeuna mah wah kumaha. Jeung goreng adat ka aing teh. Lamun aing mawa duit ka imah gede kakara wah dilayani. Luar biasa diaya-ayakeun. Pelayanan maksimal aing mawa duit gede mah. Ya full service teh. Full service. Baju ipis ge dipake. Diwedakna ge luar biasa geulis. Lipen oge 5 cm. Make skin care teh nu mahal aing salaki mawa duit gede mah. Make krim malam. Seribang kuang. Ti Wardah. Di endorse kulah. Aya meureun. Make skin care geuna anu dipakena teh jadi beureum beungeut teh teuning. Da meunang murah meureun tadina. Make jeung di
bulu panon dipakai anu palsu teuing. Alis diobras gini. Goblok, galin kain pamajikan aing teh. Nya batur mah disulam. Huntu make sariksik. Di BH ku kawat beton. Bakating ku hayang kapake ku salaki aing mau duit gede. Bujur tadi centang-centang harapun aing deh. Tengeng-tengeng aing mau duit gede mah. Wah. Bajar teh bapak bade tuang heula, cenah bade ibak heula, bade eueut heula, atanapi bade neng heula. Bade teh tubruk atanapi bade nubruk teteh. Aing mawa duit gede mah, wah, sagala dipake. Sang oge, wah diakulan kesorangan, diasak kesorangan. Dahar oge di baturan. Kadang-kadang dihuapan aing mau duit gede mah. Mesra nyebut lagi ayang. Kadang-kadang api. Eta aing geus teu mawa duit ka imah. Walah. Rungsing pamajikan teh piring burber. Bari jeung jubrah cebris make bajuna teh wah kutang pegat. Make baju urut baligo. Da di tukangna aya tulisan colok nomor 2. Make jeung aya visi misi di tukangna teh di. Aya aing mau duit teutik wah. Buuk cawig-wig bujeng-bujeng di make up beungeut abut-abutan korong dina pipi garing bulu irung jabrik di lawang panto ngabedega babeli nyemplak cangkeng mawa sapu samurai dina tonggo ngecepat pembajikan aing namun aing mau duit leutik teh wah komo ulin sagedeung wah geus ripuh we. Buuk pinuh kuramat lancah bari nungtun anjing herder udud de udud ning peladeg peladeg ge udud atuh sungutna bau blenok ayo salaki jejogan tawang ka aing nyerekan teu mawa duit mah aduh tah bejana manusia mah teu kitu. Bejana manusia mah rek mawa duit gede rek mawa duit leutik tetep nying hareup teu kapangaruhan. Lumatak aing teh hayang ngabogoh jan pamajikan teh ka bangsa manusia eur mah mun bosen aing ka siluman wae teh. Unga poe ka karaoke. Pamajikan aing mah ka karaoke unga poe jadi satpam. Dina leungeun tato. Wah, pamajikan aing mah dina dada tato. Ih, aduh. Make bahar geuning awe teh. Goblok lain jeger make jeung make bahar sia teh. Dina saku kupon toge leungkul. Wah. Aduh. Aya laju-laju sinetron Korea nih. Ya bener. Oh, anu lajona mah sinetron ajab-ajab wae gitu, oh. Tapi teu nerap-nerap. Cicing, cicing, aya mili. Gaang tah. Geura mrek dihakan ku aing. Gaang mah. Oh, aya gaang ni reuwas aing. Para deupan lele tuh. Oh. Nah, Ari Dewi Pergiwati mah moal juga kitu juga raja. Moal. Ngan ieu teh aya nyaka kanca. Kumaha kulang? Pergiwati teh sabenerna geus boga salaki. Ari salakina teh ngaranna Pancawala. Ari Pancawala teh nyata anakna Prabu Yudhistira. Moal. Eta gaang geus kapundi wae. Caplut cek wae.
boga salaki pancawala anakna Prabu Yudhistira. Wadi cara jeung katangtuan ieu pergiwa teh teh kudu dipaling wae. Diculik. Hei, para dinawa. Siapkeun tanaga jeung pikiran. Dina waktu ayeuna urang maling hiji awewe. Dara mang-mang sadayana. Aya pangestu kula. Ha? Aya pangestu. Nuhun ari damang mah. Dupi salira kumaha? Cek. Loh, eta mah. Bade angkat ka mana yeuh? Maling awewe. Eh. Saha? Ngaranna Pergiwati. Anakna Arjuna itu mohon dunungan uing teh kaedanan ku eta awewe ditanya ku aing pangih di mana lalajo TikTok cenah Pergiwati keur live TikTok anjir nyawerna maung kehe ceuk aing teh dunungan aing kaedanan deuleu tangtos model aing baheula kaedanan ku urang Cihirup. Saha? Ngaranna teh Maemunah. Wah, si cantik we teh masugan mah. Si Puleun. Si Hipu. Bagja hayu ah. Mangga. Rek ngajag-jageun heula awak aing. Ngagi prigeun heula awak aing ye. Mecenghar kadinya. Mecenghar. Kayaknya kena tekulan awak. Hei. Malelai. Malelai. Lain sono wing teh kapanayagan Putra Gia Harjati lu teh sono dulu. Lawas aing teh panggih nya. Wah, bagja. Kamu mau kasih neneng mah sono pisan dah. Pasti atuh. Heuh da sinen pege hati lu mah tu geraraga hati mah yeuh. Oh, juara ranti. Juara wungkur gerelis ongko. Heeh. Sinen pege hati lu mah Pandawi. Aya lima. Pandawi. Heeh. Ngarora wungkul. Sinen pega hati lu mah seterek. Aya Mama Ucu Hayati juara sa Jawa Barat. Baheula taun 84. Geus lila berarti tah.
dituluykeun ku juniorna Neng Nurul Khalidania. Si bulan purnama. Neng Nurul Khalidania. Ya, si Anggrek bodas teh juara kamari 2021 nya eta juara sinen sa Jawa Barat. Sukses wae ieu mah. Oh. Jan petetanana Neng Yuliana. Aya, Neng Yuliana. Ieu mah mora keneh. Jan si bungsu. Neng Naila ieu mah sakola keneh di SMK 10. SMKI baheula mah. SMA keneh teh budak teh. Heeh, budak keneh. Masih polos. Nya, seur polos. Jeung loba teuing bolosna. Heeh. Atuh ieu Ibu Lilis Jenawi sami ieu sinen teh juara. Juara naon ieu? Balap karung. Kanggo engke 17 Agustus. Heeh. Polos itu. Can di dia mah aya artis dari Putra Gereja Tilu mah. Ta tukang suling artis teteh. Weh. Artis naon? Siapa teh apa itu tukang suling teh artis? Artis suling itu. Lain artis suling. Naon ta? Mana lamun hayang apa di dia ge meureunan bakal apa? Naon? Bakal kaget ya teh artis penyanyi. Wah. Namina Cep Henry Ekek. Oh, aingan kasep. Karena ngaran nama mau apa tiwabuh tapi karena laguna pasti wararawuh kabeh. Nah, lagu naon gitu? Ye, yeah, mane mah kamari panpira laguna? Lagu naon? Lagu hareudang. Hareudang? Ye, yeah, pan eta lagu hareudang teh meunang Mang Ekek teteh. Teteh? Meunang Mang Ekek nu ngalaguna Mang Ekek. Oh. Pasukan perang teh lagu hareudang teh. Heh, kumaha laguna? Banya sia teu apa lagu hareudang? Apa? Ye, nu kini. Hareudang, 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 panas panas panas. Pake cekakian nu kituan sagala. Variasi goblok jadi. Selalu, selalu, selalu panas dan hareudang. Nya moal apa teteh Mang Ekek teteh nu nyieuna? Heeh. Cai panasaran ngicinen jalan rago bisa teu nurutan aing. Wah, ci, urang tes, Kang. Urang tes kabeh wae. Nya atuh. Lagu hareudang. Hiji-hiji teh. Hiji-hiji ku aing. Lah ieu senior heula ieu. Ibu Mama Ucu Hayati sok. Wah. Gagak-gagak. Sok turutan Mang Ucu. Cingenaheun turutan pokon mah ku aing we sok lamun katurutan bener sinen jago sok mau cu tapi kah kala kacecengiran koplok cenah ai hayang seuri kudu meroweng atuh nya sinen ieu mangalawan ceuk aya ge senior atuh lamun sia hayang seuri kiih di dinya. Sok mau turutan. Hareudang, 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 panas, panas, panas. Sok cing buria pun celik gitu anak nete. Sok kadinya. Sok buru leje cenggiran. Hareudang. Sok, sok, eh. Kalau kaca cengiran. Eken. Sok. Ya lamun katurutan naik-naik gaji mal. Sia macan di acan naik gaji, goblok sih teh. Gitu aja kolot mah. Sok, sok. Seri dina gaji kuing pencurang teh. Sok. Sok nin. Sok. Sok, sok oma tuh. Hari
haredang, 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 panas, panas, panas. Sok, sediakan baskom. Haredang. Ah, mau balik aja. Lain. Lain atau sih? Anu. Melawan. Reskolot sih mama. Reskolot sih mah. Ya, lu jadi Neng Nurul. Tah. Iya, juara si Jawa Barat. Iya. Sok mbak inga. Sok tante. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. So. Dok. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Seul asli ya. Nyiram, Bang. Seul asli. Tesang kasinen aiger nyiram. Nyiram, Bang. Nuletik waing jagoan. Pilih. Anak-anak waing sok terutan. Sok, Naila. Si bungsu itu. Naila. Kak. Naila. Kak. Siapa ditanya teh Naila buka? Sok durutan. Udah nurut, nurut teh udah kepatan dan wae kagak nurut. Kepatan mah guru. Heeh. Hareun jembe atuh. Jadi aing mah yang seuri. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Wah! Sok adik. Sok kayaknya bocil. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Siapa jadi panas tiris, goblok? Adon Muria. Wah, iya mah ya ampun, iya mah. Cik, Yuliana? Tah, iya. Si pangeis bungsu, iya. Si pangeis bungsu, Yuliana? Kah. Yuli? Kah. Aji. Iya, rada nyentuh, iya. Rada aja terteran, kan. Yuli? Kak. Ayeng. Wow. Nah, silaka. Alah, iya mah ya. Turutan Aa Yul. Oke. Okay. Yo. Anjing, oke. Okay. Ayeng. Wei, wei, wei. Atoh. Anjir. Ari. Ari oke okay, teh naon Neng Yuli? Jadi. Oh oke okay, teh jadi. Jadi oh, kan. Oh oke okay, teh jadi. Atau gitu mah meureun baheula aki aing paehna nya maot teh baheula boga penyakit daging oke okay, meureun daging jadi atuh eta mah. Nyabet-nyabet teh juga yeuh lah. Ulah urang adat Juli nya. Perang dulu pastinya wae kemenarahna. Sok turutan jiwa. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Sok. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Le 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 le. Au!
si anjing. Goblok, nah kitu aura. Tinggal kacolok sih teh. Colok mata maksudnya aja gitu ke mana wae. Oh, ya sini nih jadi ah. Entong mah entong. Mamah Lilis Jinawi. Entong di tong di tes ya. Iya, ieu mah wah si luar biasa we ieu. Si bunda. Si luar dalam. Bro. Nah, saya nyebut om goblok sih teh. Nyebut om memang bencong. Komalilis ya, komalilis. Haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Kayaknya pada eutheula. Ya, sinen ieu mah cenah ge. Tong kagok, tong eut manis sekalian. Oh iya. Goblok. Si teh sinen tukang kiu-kiu. Sase kieu. Sase we nyantai kolot mah. Sok kolot we, kolot mah nyantai we. Ai kolot mah nyantai bari jalici kitu teh. Apal-apal ngalumbuk. Kitu sih. Kitu naon sih? Sesuhan, sesuhan ngalumbuk. Sesuhan. Sok. Kitu sih mama. Aduh, hayang ulu be aing geura cenah ieu. Di kolom cabutan bulu na ku aing. Sok, haredang, haredang, haredang. Panas, panas, panas. Haredang. Panas, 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 panas. Haredang urang kuningan. Heh. Lilis Generawo. Ngadon kasurupan di dieu setan. Wah, kieu aing rugina mah sinen di rumah sakit jiwa teh jadi geuyeuh. Ngadon kasurupan di dieu mah kaning ieu mah kasurupanna beda. Batur mah yang nog mah yang kuota. Babaleh aja yeuh. Ayo ah. Mangga. Sedangkan ulat dia balah tamtama. Kerjaanaun Gusti Kulan. Wayahna dina waktu ayeuna urang nyen strategi pikeun maling eta Dewi Perjuwati. Sae Kulan. Jigana padaha mah ulah turun tangan salira kaula we Gusti. Diawut-awut amarta ku kaula. Beres lebaran buuk aing di bleaching jadi alus kieu aja. Aduh. Beres aing lah. Asa jadi non euy.